sih. Ai sia keur peuting main meunang eleh su. Ah, eleh wae sia mah, aing rugi nu aya. Heeh, puguh aing ge sarua, eleh wae sia masuk. Ah, piraku sia eleh wae, teu percaya aing mah. Seriusan aing mah. Metir mah metir, tapi teu daek beunang sia mah. Ih, Teu beunang kumaha sia hideung. Eta beungeut sia tutung kitu kunaon. Ih, sia mah geus si pabrikna ieu mah kieu aing. Oh, barang sa aing sia dipeter ku si Zeus. Teu ecrug sia mah ti kamari keneh. Nah, itulah, ayo urang ulin. Iya tuh. Duh, dahar enggeus. Mandi enggeus. Geus kasep kieu ya, tinggal kapanggih Ayang Eris doang nya nu encan. Duh. Ya Allah, ieu lembur teh meuni kureret teuing nya. Waing diduruk oge ieu mah hiji-hiji mah wae supaya rame. Pas kuburan amat di lembur. Seperti hatiku yang sedang sepi. Tah, iya iya nu kamari mah mawa calon awewe aing. Eh, sia kumaha aing beh? Serius mah, calon masa depan aing gitu-gitu ge. Karek calon masa depan. Poang nih, calon imamnya Ayang Eris anu montok, anu bohai bagaikan gitar Spanyol. Teu pantes sia mah aing, teu pantes. Teu pantes. Teu pantes kunaon kitu, Jin? Atuh teu pantes we sia mah beungeutna ge kos mirip embe jeung kebo adinya tah. Buset, eta ngomong padu wae. Menya. Ih. Geus lah aing lah mantog dah, itu dah sia ngalangan aing bae. Astagfirullahaladzim, aya we jelema nu kos kitu. Ih, amit-amit ya bang bayi. Ih. Ih, sia mah goreng bae. Eh, sia kunaon sih Diris? Eh, sia hideung, pugu merah tadi keur joget. Pake nanya deui keur joget. Penuh dangdutan di dieu mah. Ih, sia mah hideung, pugu aing teh tadi keur tok-tokan. Tuh amat ah, teu nanya. Geus geus sia kedeung geus sia. Eh, kedeng kedeng. Maksud sia naon kamari nyemongan aing? Ih, eta mah lain ku Eris, eta mah ku si Koding nyemongan ge. Geus geus kedeung itu geus sia. Bener-bener si Koji memangnya ieu mah yeuh. Geus yeuh urang tangan we di mana? Tuh, hayu aing geus teu kuat yang ribut jeung si Kojin. Naon sih? Ngalunjak nyemongan aing. Ih, aing mah kapanggih sia deui, sia deui. Bisa teh si sia pergi dari kehidupan aing. Nah, si maksud sia aing ge sarua bosan ngomong jeung sia wae. Oh, maaf maaf ah, maaf ah, teu sengaja ah. Ngomong-ngomong arek ka mana? Aing keur neangan si Eris, sia manggih teu si Eris. Eh, geus Jin. Si Eris mah nu urang. Ya urang aya nomor janda, arek mah. Geulis teu? Eh, pokokna mah geulis, moal gagal, paling lecet pemakaian doang. Ih, si tolol. Ah, tuh kajeun lah, dikeun mana coba nomorna? Jadi HP na? Yo. Tah. Tah. Saha ngaranna ieu? Romlah. Oh, di save ku aing nya. Heeh. Heeh, nuhun nya. Heeh. Awas ya, jore di ku aing dicabok ku aing. Heeh, heeh. Dek we sia ditipu ku aing. Nyaho eta mah nomor si hideung. Aduh, aing kudu neangan si hideung heula ieu. Anjing, geus teu kuat aing ngan si Kojin. Teu kuat kunaon sih sia ngising lain sih? Yang ribut aing. Heeh, sarua aing ge sup. Geus atuh ayo lah, urang teangan deui. Iya tuh. Riz. Kunaon sih, Riz? Latihan malam pertama lain sia. Malam pertama we sia teu jelas. Henteu, Riz. Tadi pang ningali Eris keur joget keur naon? Atuh aing keur joget lah, sia mah po aing aing keur joget mah pira ku aing keur hees. Eh, oh oge nya. Ang, ngomong-ngomong sia rek ka mana, Ang? 99% arek ka Eris. 1% deui arek ka si Hideung jeung si Usup. Oh, heueuh, Eris manggih teu? Sia mah, karak tadi budak di dalam dieu. Bener si Eris. Aju mah enak indit ka mana? Tuh ka ditu tuh, arinditna. Oh, Sia kunaon senyum-senyum sorangan. Hageura-geura ka ditu. Leuheung amis mah senyumna eta mah pait kos cangkudu. Geus ka ditu teh jelas ya. Oh atuh Ki. Love you. Ih, jelas. Ih, kos lama eta budak. Kurang syarat geus pegat. Ih, bila ini. Aing cara rapi amat lah. Jangan si Eris teh kapanggih-panggih pan aing. Ah, mending telepon ku aing nomor tadi teh nang pamer si Poang, nomor janda. Ajak ketemuan ku aing. Eh, iya kok. Teu aktif sih nomorna. Beneran apa lagahan ieu nomor si Poangnya? Coba ah sekali deui aing. Telepon ku aing. Eh, bener teu aktif-aktif ieu. Hese sia. Kesel aing eh. Yang si Eris yang kapanggil panggih aing. Kamana nya neanganna deui? Bah, teangan ku aing. Babak sugan aya. Budak. Tuh geuning makhluk astral. Woi, woi, woi. Eh, naon sih kul borai? Eh, sia. Di tanganna meuni hese ih. Rek naon cenah neangan aing, rek mere duit lain. Henteu, deung. Jadi kieu caritana. Kan tadi aing mere nomor janda ka si Kojin. Terus? Tah eta nomor janda teh eta nomor sia, deung. Bener sih, Ang. Bener aing mah deung. Wah, kabeneran deung. Mending urang jailan, hayu. Heeh, bener Sup. Urang balas dendam nu kamari urang dicemongan teh ya. Dicemongan sia dak. Heueuh, Ang sia pajarkeun aing nyokot jambu maneh. Nah, Eh, bohong. Eta mah pan jambu nang mawa aing Sup di Afrika. Heueuh, Ang manehna sia mah nyalahkeun ka urang duaan. Geus pokona wae nama kieu nya. Lamun si Kojin nelepon ka sia, bebeja weh bahwa sia teh janda nya. Oh, oke siap Ang, kayak gitu mah. Heeh, geus nya aing balik heula nya. Oh, heueuh Ang. Nuhun nya. Kieu Sup eta mah mending urang prank we si Kojin. Prank kumaha heula deung. Gedeung. Tah, beneran hayu. Geus deh, ayo deh tuturkeun aing. Jadah dengan si Eris hese amat itu angan. Iya deh nya di telepon aku aing teu aktif aktif ieu. Coba ku aing ah jajal deui ku aing telepon. Gelis ya deng. Tuh cerug sia lah ti kamari keneh. Kos naon aing Sup. Gelis ya deng. Kebebek sawah. Sugan be aing nama aktif. Gedeng Sup, anu nelpon Sup. Nah, kebenaran Sup, si Koji nelpon Sup. Angkat, angkat, angkat. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya sareng saha? Abdi Kojin. Teh, ai teteh namina saha kitu? Jubaedah, A. Jubaedah. Cenah cek si Poang cenah Romlah. Oh, eta mah ngaran panjang hungkul, A, Romlah ge. Aing ngaran pendek nama Jubaedah, A. Oh, gitunya Neng. Ngomong-ngomong, bisa tuh ketemuan? Ayo nak. Bisa wae atuh, A. Apa sih yang gak bisa buat A? Ah, nu bener Neng. Bener, A. Ayo atuh, kebeneran Neng nuju di jalan ya. Oh, di jalan mana gitu Neng? Di jalan Tonjong ah. Nyaho meureun. Oh nya Neng, apal. Ngomong-ngomong Neng di jalan Tonjong keur naon eta di dinya? Keur ngajamet ah. Buset dah, ngajamet burang-burang kieu. Ha atuh nya. Ah, lempang ye. Oh, muhun ah, diantosnya. Sup kebeneran si Kojin rek ka sup, sia mending geura nyumput kan itu. Oh, atuh deung kade sia ditusbol sia. Puloon sia geus geura nyumput kan itu deh. Itu lain si awena. Make tiung hideung. Coba. Oh, si siga nama tuh bau-bau nama, siga nama itu. Wah, jangan dah. Neng, sareng Jubaedah sanes. Muhun ah. Oh. Apa dia tuh, Neng? Aa, nyeretna. Isina abdi mah jore. Atuh sawios, Neng. Bagus sadar diri kitu mah, Neng. Neng. Hideung atuh. Emang abdi mah hideung ah jalmina. Ah, atuh wios, Neng, hideung ge. Buka tuh coba maskerna. Sieun ah, ah. Sieun kunaon? Sieun aya congorna ah. Congorna. Corona meureun. Heuh eta. Pan corona na ge geus eueuh, Neng. Muhun atuh ah, ku abdi dibukanya. Heeh, atuh buka gerak. Geus teu sabar ya. Nya nya. Astagfirullahaladzim, goblok. Anjir eta beungeut goblok sia kos babagi sawah goblok. Dua, tilu. Jangan lupa subscribe.